illallah, la ilaha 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 illallah. Illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah, subhanallah wa bihamdihi subhanallah walhamdulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salam alaika
ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, man ra'a wajhaka ya As'ad, marhaban, marhaban, ya karima walidaini, marhaban, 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 ya nurul aini, marhaban, marhaban, ya Husaini, marhaban, marhaban, auluka safil mubarak, marhaban, marhaban, irduna yauman nusyuri, marhaban, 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 ya nurul aini, marhaban, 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 ya Husaini, marhaban, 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 bisurah ilaika wal ghamama adallat wal mala sallu alaika ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, wa ta'ala yabki wa tazallal baina yadayka wassajarat ya habibi, innaka dhalyun nufuru, ya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, indama syakul ma'amil wa tanadau lirrahili, jitu wadan usaid, ulukili ya dalilu, sallallahu ala Muhammad, marhaban ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, marhaban, sallallahu ala Muhammad, marhaban ya Habiballah, sallallahu alaihi wasallam, marhaban, walahamai rasail, ayyuha syauqul jazilu, nawaikal manazil, bil ashiyyi
sallallahu alaihi wasallam marhaban sallallahu ala Muhammad marhaban ya Habiballah sallallahu alaihi wasallam marhaban warhamna jami'a ya Allah wamhu anna sayyiati ya Allah Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hari Muhammad ya Allah Rabbi farhamna jami'a ya Allah bi jami'i salihati ya Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sahibul wajil muniri Amin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semoga doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dikabulkan. Dan untuk acara yang selanjutnya yaitu penyampaian materi pembacaan kitab yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh Al Ustaz Faizuddin. Mangga dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muqtadiru rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal ilahi anta maqsudi ridhoka bi atini mahabbataka ma'rifatak. Amma ba'du. Dulu seperjuangan di kantor urusan agama nu kami hormati
Berkah Allah dimuliakan. Kalayan menjatuhkan syukur ke Gusti Allah. Rena alhamdulillah. Dan ayeuna orang masih kene ke Allah dipasihan taufik sareng hidayah. Amin. Sehingga rutinitas pangaosan dina dinten Kemis ieu pasti kayak terus berjalan. Mudah-mudahan orang Allah teh diistiqomahkeun. Amin. Salawat wa salamna urang saekeun deui ka Jinul Alam nyaeta Nabi urang saleh Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut keluargina ka para sahabat khususna urang selaku umatna ila yaumil qiyamah. Para hadirin jamaah sadayana nu kaluhur hormat dimuliakeun, urang sampai mana kawari? Teh sampai mana nya? Adi iya. Iya teh iya. Ciri ya. Ya dina seperti biasa bahwa abi teh bagian diajar maca kitab Qoniut Tugian. Bagus tuh. Kirim fotonya, kirim foto. Kitab Tugian Kan di grup. anu dikarangku Syekh Nawawi ya. Bagus. Nang lanjut bae langsung ka Karena bagus tuh. kana materi paling mana tuh Pak kamari. Ada buyut tuh. Hah? Ini merentah. Eta anjing bacana koyo aya iyaannya lain hadi Hanya ada ayaan. hah? Hazi. Dapat nazam tang. Itu nama hazihi. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa karena ya main ada mana bikin ice breaking. Kena nada bola. Ya. Ya lamun bahasa psikologina mah katarsis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi buyutun min kitabil kusini man qala ba'da salatina wa nusallimu li Muhammadin wa ilahi wa sahabati madar syamsun fis sama'i wa anjumu. Hadi kayu teh madarat nadomnya karena dipayun bahwa ieu teh aya nasarnya kayunya. Hadi adapun ieu mandumah eta runtutan sairan buyutun nyaeta pirang-pirang bait. Pirang-pirang apa sakeh goyo? Ya. Ayo enggak diatur. Lalu juga oyo kamari beda sakeh majing nu mana ya. Ya karena orang tas biasaan sakeh bae ya. Pirang-pirang bae, manas dan Dakar tas. Ayo sakeh bae. Ieu teh pirang-pirang bait min kitabil kusini tina kitab Imam Kusini. Man qala ba'da sholatina teusna jalma qala anu ngucap ba'da sholatina santosna maca shalawat kita sareng maca salam li Muhammadin pikeun Kangjeng Nabi Muhammad wa wali alihi sareng keluargana Kangjeng Nabi Muhammad wa sahabatihi sareng para sahabatna Nabi Muhammad madaro selagina muter samsun nyaeta panon poe fis samai di langit wa anjumu sareng anjungan bentang langit. Ai hadi risalah tegasna utawi iki risalah abiyatun nyaeta pirang-pirang bait makhuzatun
anu dicanak min kitab Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i di kitabna Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Kushini Al-Fanani Al-Malibari. Malioboro cinanya Malibari. Malioboro mah tuh Jogja. Jogja ya. Lain sekaya diselewengkeun Malioboro sih. Malioboro dari dia ya. Itu dia nya ya. Aslo. Ya. Jadi kitab Manduma ieu dicanangna tina kitab Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Kushini Al-Fanani Al-Malibari. Walidzalika lan karena eta makhudun min kitab Syekh kana ada dama fil abiyati maka aya jumlah bilangana bet anu dina ieu abiyat misluma fi nasri eta saupana perkara fi nasri dina nasar teh naon kau tadi nasar masuk nah sebenarnya lain nadam nasar ya asal darurat nadomnya faqaulul kusini maka adapun ucapan kusini bidomil kaf didomahkeun kafna wasukunil wawi sareng disukunkeun waona ku wa kasri sini sareng dikasrokeun sinna wa nuni sareng nunna aet tegasna inna sahibi risalah tegasna anu ngagaduhan ieu risalah ulida fi kusini eta dilahirkeun di kusini min mudunil Malibari eta termasuk salah satu kota di Malibar mah Indianya Malibari iya sama tuh jeung pengarang kita Fathul Muin ya beda tapi ngaranna Salembur ya. Ya ternyata anu ngagaduhan nadoman ieu kitab ieu Zainuddin eta dilahirkeunna di negara Kusini di daerah Kusini kota Malibar. Ba'da tuli syamsi saentosna munculna panan poe min yaumil khamis dina hari Kamis poe ayeuna ya Kamis Putra Fajar Aslan yang saro misari Saban tegesa tanggal 12 dina sasi Saban ayeuna mah sasi Sidimulud ya sanata isnataini wasab'ina wasaman namiatin tegasna dina tahun 872 Hijriah 872 Hijriah berarti kaasupna ieu ulama naon khalaf apa salaf we khalaf mutakhirin terus wana qalahu amuhu mindahkeun deui mindahkeun gitu ngalihkeun amuhu nyaeta mamangna anu gaduh ieu risalah nyaeta Al-Qadi Zainuddin bin Ahmad nyaeta mamangna Qadi Zainuddin bin Ahmad doang ieu pengarang kitab ieu namanya kitab Fathul Muin ila Fanani dipindahkeunna ka kota Panan wahua sareng ieu Sohibil Bait eta anu dilahirkeun Shogirun eta masih kene alit seorok walahu musannafatul kasiratu
sareng deui ieu Sohibi adal risalah Musamatul kasiratun nyaeta gaduh seueur karangan anu gaduh seueur karangan lah Kahidayatil Azkiya seperti kitab Hidayatil Azkiya gaduh kitab lage Tuhfatil Ahya kitab Tuhfatil Ahya sarua Warisadil Qasidin kitab Risadil Qasidin gaduh deui sarua fi ikhtisar minhajil abidin eta teh Risadil Qasidin teh ringkasan tina kitab Minhajul Abidin lil Ghazali karya Imam Ghazali. Imam masih mukadimah kene nya. Masih mukadimah. Manasan. Wa qauli adapun ucapan kaula man qala lapad man qala atu bayani nya eta atok bayan. Wa maqaulul qauli sareng maqaul qaul huwa adapun imam qaul al abiyatu eta lapad abiyat allati ba'da zikri sholati nyaeta nu santosna nyebutkeun nyebut salat wassalam ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabi wal murad nu maksudna biqauli lapad biqauli ucapan qala ba'da sholatina wa nusallima insaun nyaeta nimbulkeun assalatu wassalam shalawat sareng salam alaman dzukira kajalmi anu disebut jadi supaya nimbulkeun mat salat supaya timbul lah ya rasa cinta orang sama abah orang karena orang teh tos nyampaikeun salam sareng doa lagi. Qala Nadim ucap bikin Nadim imanuna bid'un wa ainun syu'batan yastakmilan ahlu fadlin ya'dumu imanuna adapun amaliyah iman urang bid'un eta 7 wa ainun sareng 70 syu'batan apane cabangna yastakmilanha merintah nyampurnakeun kana tabidun wa ainun syu'batan ahlu fadlin nyaeta ahli fadol ahli keutamaan anu gaduh fadol lah ya zumu kang agung ieu ahlu fadol anu aragung baitna seperti itu surana yakni anakhisola mutafarri'at sanyana perkara anu nyabang anil imani tina iman sab'una nyaeta 70 jadi dina iman eta ternyata ayat cabang-cabangna lamun dina kitab ieu mah dijelaskeun bahwa cabang iman eta aya 77 jadi naonnya namana bahasa nanti naon cabang-cabang maksudna mah jadi lamun kurang hiji beh mau mal sampurna gitu ya lamun diibaratkeun bakwan teh mah lamun teu aya daun bawangan mal sampurna teh jadi bakwan gitu. Teh teriguan doang gitu. Kama qalahu sakumaha hadis qalahu anu tos diucapkeun hadis cerita Nabi sallallahu alaihi Nabi al imanu bid'u wasab'una sub'atan syu'batan ari iman eta nyaeta 77 cabangna. Wa abduluha adapun anu paling utama-utamana cabang nutina 77 eta qaulu la ilaha illallah nyaeta ucapan la ilaha illallah.
ternyata eta ucapan la ilaha illallah instrumen anu paling utama dina kasampurnaan iman. Orang mah dianggap la ilaha illallah lalagaan bae ya. Ya. La ilaha illallah teh lalagaan bae. Urang mah mun ngariung ge la ilaha leus. Padahal mah eta jeung kasampurnaan iman. Ya. Ya, sampaikan kanjeng Nabi jadidu imanakum bi kasrati la ilaha illallah. Diseueurkeun eta. Ucapan lain ge qaulu la ilaha illallah. Ieu masih tahap ucapan eta paling utamana. Komo kadituna lamun orang kana bab praktekna, kana bab pembedahana, kana bab pemahamana eta justru lebih utama. Ya, daripada nyanyi. Jadi tina cabang iman nu 77 eta nu paling utama nyaeta urang maca la ilaha illallah. Eta marek macana nadana kumaha tah terserah. Ya kadang-kadang orang malamun anak degeul we maca sarobe la ilaha illallah kitu nadana. La ilallah. La ilaha illallah. Lamun nempo misalkan nu ade-ade la ilaha illallah. Eta maksudna bagus ya. Bagus. Eta teh istilahna pengertian ihsan teh gitu ta Pak. Jadi lamun praktek nama ihsan mah badan mah bersentuhan jeung makhluk tapi hate nyambung ka Gusti Allah. Dong orang ngopi serudut la ilaha illallah pelem amat. Ya. Jadi aktivitas eta selalu disambungkeun ka Gusti Allah. Eta mah nadana terserah. Sanajan bari kesel ge urangnya tadi teh ya misalkan ku anak ya nah saya diatur teh naon teh iya titajong la ilaha illallah ya. Ya padahal mah urang nu nyeri ya tapi langsung urang hatena nyambung ka Gusti Allah. Makana ulamun urang diseringkeun maca la ilaha illallah insyaallah latahna ge urang bakal kalimat eta. Lamun bukti ke lamun dan ngaranna ngabiasakeun ngomongna nu lain ke latah lagi gitu. Ya. Makana jadi makana lamun orang tadi teh kumaha orang keseringan anu dibacana karena saraf urang eta terprogram akan biasanya gitu akan mengulang terus gitu. Gitunya lamun orang sering paket baik kayak orang latah lagi ya. Iya kebiasaan karena tadi saraf urang itu terprogram. Iya. Makanya di sini dijelaskan bahwa nu paling utama na eta ucapan la ilaha illallah. Ucapan mengucap bae orang nyebut bae. Makanya ayat sebut zikir la ilaha illallah. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilallah. Insyaallah. Nah, pami anu hoyong tinta tangga dinten Sabtu tah. Diijazakeun zikir ka yuk. Di kadu posik dijajakeun langsung ajengan holil di Ciomas Sabtu besok. Sabtu pagi tapi jam 8. Siap zikir bae kamu. Iya. Jadi zikirna supaya itulah kayak dijelaskan lah di itulah dijelaskan wah ahlina urang mah lain ahlina ya. Ya mah orang mah sebagai influencer. Hanya anu ya bae nu nyebarkeun bae kitu ngasih tahu ngasih info. Affiliate. Affiliate. Nah, jadi ucapan nu paling utama tina iman etanya eta la ilaha illallah. Nah, maca la ilaha illallah bae tacan cukup masih terusana ka ditu. Wa adnaha jarang panghandap-handapna eta nu 77 eta imatatul adza anit toriki ya eta nyingkirkeun pilara
anitoriki tina jalan. Anu paling tinggi na nomor hiji na ucapan la ilaha illallah. Anu paling handapna nyaeta nu paling ujung itu nyaeta nyingkirkeun anu bahana nganyerikeun, anu bahana milarakeun, anu bahana ngariweuhkeun dina perjalanan. Ya misalkan aya beling waktu cucuk atau singkirkeun, horengan mah eta bagian dari iman gitu ante. Ya. Horengan mah gitu. Ya. Ya sareng Kanjeng Nabi kitunya iman eta 77 nu paling utama nyaeta ucapan la ilallah nu pangadapna nyingkirkeun perkara di jalan. Wal haya'u syu'batun minal iman. Adapun izin ge, izin eta termasuk salah satu cabang tina iman. Boga ka izin eta horeng, tapi mah telok isinan. Izin kan. Pegat main mau kan isina. Areng izin eta boga rasa izin ya. Ya. Izin dia tentuna sesuai sarang tempatna ya. Di mana orang kudu izin, di mana orang kudu wani. Ya. Jadi kan artinya sarua harus sesuai jeung tempatna. Izin. Sigana disurai. Naon gitu. Jadi izin orang lamun teu bisa dan ngaranna teu bisa nimbulkeun kehadean. Tadi teh tentuna aya tempat-tempatna ya. Izin belah manana itu. Nu pastina izin lamun urang sampaikeun ngaragakeun harkat martabat urang karena urang teh manusia anu tos ku Allah sendiri nu nyebut bahwa manusia teh sudah dimuliakan. Lamun sampai turun kemuliaan orang kudu izin. Jadi ulah sampai turun level gitu kali jalan, ulah sampai turun level karena orang teh ku Allah tos disebut walaqad karamna bani Adam. Beneran ku kami cek Allah teh manusia geus dimuliakeun keturunan Adam dimuliakeun. Ulah sampai cap eta ti Gusti Allah jadi turun levelna. Ulah sebabna turun karena tadi manusia eta di samping ku Allah dimuliakeun ke Allah ge dibere ikhtiar, dibere kemampuan untuk memilih nek hade bisa, nek goreng bisa, nek bagus bisa, nek goreng bisa. Makanya didinya tah perjuangan orang untuk bisa mempertahankan kemuliaan karena orang terus dimuliakan. Orang lah dinyangke perbuatan orang. Lamun kurang tina kaum mun tina 77 cahaya sama sekali mah atuh bener-bener bae urang teh kemuliaan teh aya. Sebab kemuliaan jalmi mah ya eta ayana dina ieu. Dina keimanan ieu. Lamun teh keimanan atuh teh sama sekali bae. Teu dimuliakeun. Rawahul muhaddisun tasyaratun kana hadis muhaddisun nyata ali-ali hadis. Wa qaulun nadzibu imanuna adapun ucapan kinadim lapan imanuna ai puruun tegasna pirang-pirang cabang puruun itunya puruun nya puruun tegasna pirang-pirang cabang imanuna iman urang. Wa qalu bid'un
Adapun ucapan kimusonir lapat bid'un bikasril ba'i dikasrokeun bakna bi wa fatuha sareng dipathahkeun bakna bisa gitunya. Iya. Bisa dibaca bid'un, bisa baca Bad'un. wa mana adapun makna bid'un indal khalil mungguh ieu ngaran imam tah Khalil Imam Khalil sab'un nyaeta 7 makna bid'un eta 7 berarti poe eta aya bid'un nya 7 nya wa huwa dan itu 7 eta al muraduhuna anu dimaksud dina eta bet ya imanuna bid'un nu dimaksud bid'un dina bet eta nyaeta 7 wa qalu adapun deui ucapan kimusonid lapan ainun makna adapun maknana ainun sab'una nyaeta 70 li annal aina bisab'in karena sanyana ain eta bisab'in eta 70 ye abajadun nya abajadun kau yuk urang teu hafal sih abajadun masa ari tah sok nyeunaan wapak apa ya abajadun hawajun urang teu hafal masa ari Waktunya lapak mah. kama annal hamzata biwahidin sakuma perkara annal hamzata sanyana hamzah biwahidin nyaeta hiji wal ya'u sareng ya al mustadaf adu dititikeun 2 handapna tahtu bi asyati nyaeta di bawah 10 wal qaf adapun qaf bimiati nyaeta 100 wal ghain sareng ghain al mujamati anu dititikan hiji bi alfin eta 1000 wa qaluhu adapun lapan sobatan mansubun eta dibaca nasab alat tamyizi karena kedudukan lapan sabatun eta mungguh i'roba namanya eta jadi tamyiz wa qaluhu dapat musannif yastakmilanna lapan yastakmilan binuni taukidil khafifah nyata make nun taukid khafifah milan nunna dibaca enteng aya nun taukid khafifah nu enteng aya nun taukid sakilah nu berat aduh wasinu sareng sinde li adi au li talabinya eta pikeun ngitung atau pikeun perintah wa huwa sareng ieu lastakmilanha fi'il mudhari nya fi'il mudhari wa fi'lu adapun fa'ilna lapan yastakmilanha gitu ya yuk Ya. qauluhu ahlu fadlin nyaeta ucapan musannif lapan ahlu fadlin bihadbit tanwini kabuang tanwin liwaznin karena arah-arah wajan wal makna nu dimaksud ahlu fadli eta annal fudola asalnya ahli-ahli fudola ahli-ahli anu utama dengan orang mau abuya lah gitu anu ilmuna tabahur anu ilmuna loba jasa ditanya naon bae nyaho ya uduna eta ngitung alif fudola hadhihi sab'a wa sab'ina kana ieu 7 dan 70 mukmilatan halna disampurnakeun li nafsi karena zatiyahna iman di anda karena sama kelakuan la yasluhu biha umur dunia eta bakal bisa maslahat bakal eta bisa pantas bakal esa damai bihaku 70 eta umur dunia nya eta perkara-perkara dunia wa yahsunu biha umur akhirah jeung jadi bakal bagus sebab 70 eta umurul akhirah nyata perkara akhirah jadi lamun hayang pantas di dunyana bagus di akhiratna atuh orang bisa ngabalkeun ieu 77 eta ya makana ku Syekh Nawawi ieu dikasih tahu mudah-mudahan orang bisa ngajalankeun anak karena orang teh punya tujuan hayang hade di dunia hayang bagus di
di akhirat. Karena dikasih tahu ya ku, saya tahu ya ku, pokoknya orang hayang bisa, hayang bunga, hayang bagja di dunia, hayang baja di akhirat. Jadi ternyata ente cukup ku doa baik. Jadi doa eta ayat 3, kahiji doaku iya tulisan. Ya, ya Allah hayang soge. Tercukup orang gitu baik. Ya kudu hudang isuk, kudu lempah, kudu gawe. Eta doa tina hafal. Aya deui doa anu tina ate. Maka tilu-tiluna eta urang kudu nyambung. Lamun teu nyambung mah teu terkabul mal karealisasi ta doa urang eta. Iya, ini ku mulut, ku mulut, ku hate, ku lisan. Jadi kudu sinkron ya. Wah iya orang ya hayang niat ya nek gawe iya umpamana. Nah mulut ya orang endek gawe. Ari badana sare keneh bae mah. Teu nyambung ya terjadi. Makana ulah sok kadang-kadang ulah nyalakeun ieu doa urang naon tadi kabul bae. Anu salah eta di dinya tah. Anu teu sinkron eta di dinya. Teu connect. Kadang orang mau menit iya mah doa na iya masa 5 menit deh menawan lain deh gitu. Kahayang nah besi rek praktek karijal kan didinya kan ya sok ayatnya lamun misalkan karijal ya baca bismillah 12.000 1.000 pertama ngadoa supaya hiji beta sampai setiap 1.000 baca doa pasti robah-robah dari jalan. Pasti robah-robah di jalan. Robah seperti biasa. Orang kadang-kadang keur gawirin ieu teh kayak hayang wiridan naon deui teh. Eta. Teu istiqomah. Allah, siga kamari. Ya makana hese eta. Ya, ngabolak-balik eta atuh temai doanya karena kolbu ieu bolak-balik. Kadang hayang ieu, hayang itu. Kadang hayang di luhur, kadang hayang di handap. Ya. Ya kayu. Kadang hayang di luhur, kadang hayang di handap. Betul. Jadi mun keur di handap ulah sangarana ka di luhur. Terus ayat lubuna sarang nyepre daya pudola kamalaha kasemana anu 70 tadi. Qala nadim kama qala nadim walu ala tah. Segitu bae pangitan nu tiasa ngakeun ampura beli baca resel nu kalantur nerangkeun anu ngalantur. Mudah-mudahan aya manfaatna. Amin. Musa itu tiasa dia disangakeun wa qasim bihablillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Al Ustadz Pait yang telah menyampaikan materinya, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Kalau seandainya ada yang mau bertanya dipersilahkan. Tapi saya dulu yang pertama bertanya. Di sini tertulis wa'adnaha imatatul adza anitoriki. Yang paling rendah ya iman itu adalah kita membuang sesuatu atau non ngarakna menyingkirkan nu aya di tengah jalan. Kenapa hal tersebut gitu, alasannya mengapa hal tersebut sampai masuk ke cabang iman gitu terendah, membuang itu padahal macam orang mah ya gitu ya gitunya cek orang mah, tapi kenapa hal tersebut sampai bisa masuk ke cabang iman? Apakah memang ada rahasia yang besar gitu? Itu kan iman itu kan tentu sesuatu yang sangat besar. Nah, itu maksud saya. What's wrong gitu? Ada apa gitu? Kenapa?
kurang sampai sakit itu nih teh para mak. Jika kemarin saya pulang tuh dianya ayah regang, nempo jelma dia disingkirkan tak ku jelma. Gitu. Kenapa itu sampai bisa masuk kita? Kenapa itu? Kita mau bersih, imam menyingkirkan, menyingkirkan regang, sampah gitunya, cangkang cawu di tengah jalan. Sarua sarua maksudnya. Iya. Dijawab kok ditanya deh. Ya. Tadi ayat termasuk bahwa nyingkirkan pilara ya, duri atau non matak nyilakakeun di jalan eta termasuk karena cabang iman nu paling handap. Tadi Saul Uje Ustaz Jumri Uju tama. ya karena eta teh karena dianggap sepele. Ya, dianggap sepele atau karena emak pagawean paling enteng gitu. Kurang termasuk karena bagian dari iman karena di dinya teh naon kira-kira jadi sanajan orang tuh bisa eta nyampe karena iman minimal ulah ngalangan batur neuk perkara hadian gitu maksudnya. Jadi hal-halnya betul hal-hal kecil masih jadi intinya mah ulah sampai ngahalangan batur karena tujuanna naon beta dikiaskeun nya. Pokona ketika batur rek boga tujuan ulah sampai ke orang halangi. Ka Haji Tami hanya nyandung ulah sok dihalangan. Gitu. Teuing apa majikan bae nu ngalangan. Ulah dihalangan. Eta teh sama imarat adanya nyingkirkan pilara. Atau kita tinggal dikiaskan baik kanu lain aja. Masalah tinggal dikiaskan kanu lain lah. Maaf nih bahasanya di sini Anit Toriki di jalan ya. Jadi kalau itu mah bahasanya nanti ada di sini termasuk an-nazafah lain lagi bagiannya. Ya. Nah, itu arek jalan Ya, eta mah lebih kepada makmum dalam arti orang ketika punya tujuan di jalan teh ulah dihalangan gitu. Eta mah naon bae gitu. Kayak tadi misalkan Ka Haji Tami rek nyandung ulah sok di caram-caram. Kumaha manehna bae eta mah resiko tanggung sendiri gitu maksudnya. Tapi kalau pemikiran saya mah lebih kepada kepedulian sosial. Jadi hal tersebut itu kenapa sampai masuk nyingkirkan ya doang di jalan gitunya halang paku hal sepele jika regang gitunya di tengah jalan kurang dipinggirkan. Kenapa hal tersebut sampai asup karena cabang iman walaupun yang terendah karena di situ memang terletak menurut saya mah kepedulian sosial gitu. Iya betul. Jemuran punya orang jatuh kita ambil. Ambil. Tadi kita kena disampaikan. Terus makanya nan aya anu buang ieu ya nan. Lamun tas 7 bulan sok masekan ieu tanang kana buah tanya. Laju cangkangna teh kan sok dibuang di pertigaan. Di tengah jalan. Ayo, Baduy itu, Pak. Hah? Baduy. Di saya ge baheula pernah ke saya letih. Di tengah di pertigaan, saya kan bawa motor. Barang di dinya cangkang ieu teh cangkangan kana. Oh, cau tah. Atuh ngakana bawa motornya, moal leset meh be ngaguling. Nah, di reme cangkang cau ngagoloyor. Iya. Kapan teka tempo? Dengan tadi menyingkirkan
pilara di jalan eta papuna kan balik di sama urang teh ulah sampai ngaganggu batur gitu, ulah sampai ngahalangan batur anu aya ge urang tugasna urang nu kudu nyingkirkeun kewajiban aja eta non be bentukna penghalang lah gitu ya. Berarti dina nyingkirkeun eta lamun urangnya mau eta teh ibadah menang pahala lamun teh nyaho mah teu meunang ya. Ya anu nilai mah malaikat teh. Ibadah lamun teh nyaho malah teu meunang pahala kudu nyaho lamun eta teh meunang pahala. Alang kita urusan di luar. Ayo silakan. Kayak ruang. Yang pernah doa. Kan itu kan video nih, pakatem pakai video. Ih, kumajing kameramen dia. Ketika orang boga pengabuku, apakah kudu dibuja atau dibuja? Bagus kena apa kudu dibuja? Apakah orang membanding dengan doa? Awal kita berubah di Allah. Ya doa aja. Mana lu bagus tak? Karena Allah gitu sebenarnya Allah kayak kurang deh sebenarnya Allah. Eta mengadon lagi ya Allah, kau tahu yang ku mau gitu. Aya meureun sertifikat. Ah gitu. Ya, silakan. Ayat sebagian kan punya Ya. ayat sebagian memang istilahnya di pangeran rewel amat Ya. Ari eta mah lebih kepada sesuai level masing-masing, sesuai pengetahuan eta jelema masing-masing tentang karena ketuhanan. Entah tergantung ma'rifatna lah gitu. Kan aya ma'rifat asma heula, aya ma'rifat af'al, aya ma'rifat asma, aya ma'rifat zat. Lamun orang masih kene ya mun kudu dibejakeun bae ka usul bejakeun teu naon. Tapi lamun sakelas Haji Tami mah lamun dibejakeun kudu izin. Karena Haji Tami mah geus apal tanu kadar itu ya. Gitu. Bahwa Allah eta bager, bahwa Allah eta teu torek, bahwa nyahokan setiap beretek orang lamun ka Haji Tami ngabejakeun atuh matak izin ka Haji Tami tos apal kadinya. Jadi kembali ke masing-masing. Jadi untuk berdoa silakan karena emang dina Quran lagi cek kalau geura menta. Uni astajiblakum. Ya. Oke, tidinya ke masing-masing level nah gitu. Bahkan aya nun teu daek meta aya muji bae. Ngalem bae itu kudu meta. Tergantung itunya nanti kita posisinya ada di mana. Ya. Tapi kalau saya mah lebih memilih jika orang dek pakai penta karena Teh Dewi gelis amat. Pinjam dulu Itulah 200. Itulah deh gitu. Ya. Berarti orang tadi posisinya. Ya. Ya. Merayu Tuhan kan ada itu ya bukunya ya. Iya. Minimal kita misalkan dibuka dengan hijab, selawat, zikir Allah, Iya. buka tutupan. Menembus ke alam Ku anjen dibuka, ku kami ditutup. Dan saya sesi orang mah, ya Allah, hati lu. Ya, paling sedikit kayak paling aya adab-adab di tengah. Iya. Eta mah tadi masukkan adab doa. Masukkan adab berdoa. Tapi memang ayat keterangan bahwa lamun teu salahnya sanajan kurang misalnya leutik ya boga hayang misalnya uyah eta ya Allah abdi butuh uyah ya garam Ada sebagian kiai yang laut kayak kayak tapi ada yang cusupi Allah mengerti misalnya lagi. Nah itu kayak pengabutuh tulang. eta mah aya level urang lain supi. Ya. Paling makana tadi cek orang sesuaikan baik. Orang mah hayang nang togbol kan teu naon gitu.
Ya. Kan kalau Allah ulah kabatur. Mau dicari kanan iku pangeran moal. Allah yang kaget. Paling cek pangaran teh hayang naon. Nah, hayang panjang umur, naon kuari dia pae. Ya, lamun orang pakai dialog imajinernya. Karena emang di Nuk itu perlu dialog imajiner. Dialog imajiner. Jadi orang teh kayak lamun dialog imajiner kayak didinya aya bahasa doa, aya bahasa munajat. Lamun munajat orang lebih pada dialog hati. Ya Allah kiamatnya ya. Ya nanya gitu. Jadi ayah munajat ya, ayah doa aja. Jadi munajatnya orang teh lebih pada dialog imajiner. Ya. Ya, dialog imajiner. Jadi seolah-olah Allah teh ngajak ngabalasan orang gitu ya. Gitu. Ya gitu. Bang misalkan orang ya ayo ya nan ka awewe misalkan kurang dipelet ya. Ceneng kurang boga teh ka orang. Padahal hati orang kene enggak jawaban. Bogo ceneng gitulah. Kayak begitulah. Eta ge sama gitu. Eta namina munajat kan gitu. Jadi ada bagian dari apa ya? Dari kehambaan gitu. Orang apa namanya menyatakan menciptakan diri kita sebagai orang yang butuh. Itu juga ibadah itu. Ulah sampai orang tos doang jalan butuh tapi tidak butuh. Padahal kan fakir gitu. Jadi emang Allah itu sangat senang waktu orang kan banyak berdoa. Kalau orang begini gitu. Jadi lagi orang belum meminta. Jadi cukup baik coba. Tapi jika lamun orang menta ka batur menta kan jauh. Biasanya kan aya kaki tangan tah. Wasilah Bapak. Nah, maksud saya nanti kita kan minggu depan nih pembahasan pengajarnya itu tentang tawasul. Ya contohnya doa ketika kita ingin terkabul itu nanti wasilah-wasilahnya seperti apa aja. Insya Allah nanti mau dibahas Kamis depan nanti sama Pak Haji. Doanya ini maksudnya enggak doanya bukan doa minta, kalau misalkan terima kasih gitu. sama itu ya. Terima kasih ya Allah. Oh syukur itu mah. Syukur, Syukur. Syukur itu jangan diucapkan. Syukur dia. Harus disyukuri. Harus ibadah. Iya kayak ya Allah terima kasih diberi umur panjang dan berkah. Ah. Mengucapkan terima kasih. Ah. Terima Ya. kasih. Apa kan? Gak apa-apa. Justru itu loh yang lebih keren. Gitu ya. Itu yang Ya makanya jadi, doa itu pendekatannya, Heeh. pendekatannya dia bisa syukur atau bisa tobat. Pendekatannya dalam hal bukan hanya doa, dalam hal ibadah pun sama itu pendekatannya kita mau syukur atau mau tobat. Kayak misalkan kita nih hari ini nih kita kumpul ini pendekatannya mau syukur apa tobat. Kalau mau kita tobat baheula orang degel tilok ngaji ya gimana ya. Baheula orang degel tilok kekumpulan. Baheula orang degel tilok dari mana sehatmu bagus. Ieu kuari tobat orang di kodoan kuari ya. Atau napi orang rek syukur pendekatanana. Ieu kumpul orang ieu pendekatan syukuran rasakan bahwa orang teh syukur. Syukur bahwa orang teh alhamdulillah masih ayeuna masih dikasih nikmat akal. Lamun akal orang teu sehat doangna orang mulai di dieu doang seserian di dieu jadi hari di jambatan doang. Ya termasuk eta panjang umur. Eta non justru di setiap doanya eta biasanya orang sok ngalem ka pangeran heula. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafin. Kan itu bagian dari ngalem heula ke pangeran tah. Engkau yang hamdan syakirin, orang memuji ke Allah gitu ya, seperti orang yang kita juga bersyukur gitu. Jadi lain ka bogoh bae urang rek mentana naon di alam heula. Kayak gitu tah. Nanti eta hajinya kalimat amr keneh eta doa eta kalimat perintah masih orang kemarin tanpa Allah kita kena orang ya kudu kudu bisa kan orang kana jalan mapegenya perintah pam seperti itu ayo galak kapan Jadi kalimat-kalimat perintah itu kalau kepada atasan itu doa. Kalau kepada sesama itu namanya iltimas. Iya. Ini ya. Nah, kepada bawahan itu namanya perintah. Jadi perintah-perintah kan ya, misalnya Mang Haji Tami pangcandakan dia kan perintah itu. Tapi kan bukan perintah yang wajib apa gitu ya, tolong gitu kan. Itu seperti itu.
Tapi kalau ke atasan berarti permohonan lah gitu. Ya doa. Ya doa itu permohonan. Jika orang permohonan anu gitunya, proposal gitu kan. Kan ke atasan. Di dalam Nasul Ibad itu untuk perkara yang menghalangan karena doa. Iya, ada di situ. Ngomong majikan. Ya. Kayak eta mah bagian Nasul Ibad supaya pembahasanna ieu jangan terlalu melebar. Jadi kena acak-acakan. Nanti itu mah ketemu di pengajian Nasul Ibad. Ya. Apa? Ngaji mah kudu step by setik-setik kula langsung kabeh. Tengah lanjung. Jadi rahasia, Pak. Ada lagi yang ditanyakan? Ya, kalau seandainya cukup, ya mari kita cukupkan pengajian ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua dan juga bagi sahabat Tumai. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa namanya? Rizal minta tolong